Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi ajmain amma ba'd. Para jamaah nu alhamdulillah urang dina malam Rebo enak rek ngabahas nu selalu terpangpang da eta teh lain tongtoneun sebenarnya bacaeun. Lamun tongtonan nu unggul si sakola TK loba nu kituan. Nah, karena dina sekolah TK selalu gambar, loba gambar. Nah, itu dibaca Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Iqra berarti membaca adalah rohaniyah. Ini menjalani atau menghadapi syakaratul maut. Itu sakaratul maut yang kita dihadapi, posisinya kita merasa di dalam diri, yaitu menghadapi sakaratul maut. Karena sakaratul maut, kalau sakaratul maut secara syariat, orang menghadapi bila mana manusia merasa di dalam dirinya yang selalu perasaannya yaitu merasa aman. Ya. Merasa aman. Dengan merasa aman ini, maka manusia dengan seolah-olah orang itu masuk surga. Dengan merasa aman. Jadi dengan ibadah ini karena orang pasti berbicara karena orang mas sering sholat, getol, ngaji, merasa aman. Bila mana kedatangan penyakit yang ada di dalam tubuh orang, seolah-olah orang itu sudah punya tulisan, yaitu adalah masuk surga. Nah, kalau secara syariat seperti itu, makanya manusia ini bila mana sudah kedatangan dengan penyakit, maka akan dirasakan. Kalau secara syariat mungkin penyakit ayat disebutkan darah tinggi atau stroke atau penyakit jantung atau penyakit yang lainnya banyak. Nah, perlu kurang diketahui masalah kedatangan menghadapi syakaratil maut. Padahal tubuh kita ini sebenarnya mati. Kusabab tubuh kita selalu merasa hidup, ruhaniah, tubuh kita merasa hidup, maka bila mana Allah memanggil innalillahi wa inna ilaihi raji'un, maka manusia itu kan merasa sakit. Merasa sakit. Kenapa merasa sakit? Karena keluarnya ruh di dalam tubuh kita itu, di dalam tubuh ini, ada di dalam hadis ibaratnya 1000 kali orang disisit atau napi dilukai tubuh kita, maka lebih sakitlah daripada itu sakitnya mati. Kenapa? Makanya sebutkan nepi ka maut oge bandingku nyeri. Tapi bila mana manusia, ini secara syariat, bila manusia seperti itu masih merasa kesakitan,
terasa satu yang terdekat dulu. Mengjajang sarenya. Yang terdekat dulu, apalagi kita punya istri dan anak. Istri dan anak itu ditinggalkan. Ingin ditinggalkan. Karena terus-terus ngabisi di dalam batin, istri kebayang kawin deui. Istri kebayang dengan rasa sakitna eta misalkan boga deui salaki kanu lain, urang cuma bisa ningali, sakit pasti. Karena terela itu istri, terela itu istri itu dihak atau dipiliki oleh orang lain. Sakit nggak bakalan tidak sakit. Cuman sakitnya di sini. Contoh, bila mana manusia terasa sakit, yang udah dibikin contoh kita. Seandainya kita punya istri, diambil oleh orang lain, sekarang ini masih hidup. Orang akan berbuat seperti apapun itu. Mungkin dengan anarkis berani membunuhnya lelaki itu. Dengan rasa sakit nih. Omong sakit tapi bisa kebunuh. Aneh kan? Kok enak sakitnya di dalam hati. Manusia akan tak rela. Bisa anarkis, bisa tak mampu oleh kita, bisa menyuruh orang lain. Tolong deh ada uang nih 5 juta, bunuh dia. Dengan rasa sakit itu bisa mengeluarkan uang, harus menyuruh orang lain. Itu sakitnya. Nah, ada juga merasa sakit itu yang tadinya akidahnya kuat, dengan merasa sholat terus ke sana, dengan merasa sakit itu orang bisa berbuat yang tidak kelihatan sekasat mata. Bisa akidah digadekeun. Lumpatlah ka dukun. Tolong Pak Dukun, nih ada uang 10 juta, tolong santetin dia. Nu tadi bersih rasa salat, ternyata ngabunuh anu ngarebut salah ngapa majikan. Itu dengan rasa sakit. Padahal sakit tidak kelihatan. Itu orang. Terbunuhlah dengan seperti itu. Apalagi kalau datangnya kita ke tempat yang tentang masalah spiritual atau kemuja-mujaan itu. Rela kawin dengan setan. Rela kawin dengan jin. Yang penting itu dapat lagi. Itu sakit tapi bisa kawin. Juga contoh seperti itu. Padahal itu orang sakit tapi bisa kawin. Bahkan jeung jin deh kawin oge. Adakah bahagia bila mana orang kawin jin? Enggak. Karena rasa sakit tersimpan di dalam dada ini yang ada terus belum kelihatan puas, meninggal dia baru akan merasakan penyesalan di hari kemudian. Itu menghadapi sakaratul. Itu bila mana istri direbut oleh orang lain, sakitnya di dalam dada, padahal sakit itu
bukan jasmani, bukan, tapi hati. Karena bila mana sakit hati akan buat apapun omong gering tapi bisa kelakuan terbalik. Itu bisa seperti itu. Bahkan sampai ke direla percaya akidah orang, percaya ke dia. Nu tadina getol salat dengan rasa sakit itu. Itu jangankan kita mau meninggal. Istri ayeuna orang direbut contohnya jadi ayah hikmah Kang Jajang. Gimana rasanya? Rela. Contoh, lamun geus ngarasakannya, nah rasa sakit. Kakarak awewe cek peribahasa pamajikan urang misalkan WA-an jeung batur kadengi ngawangkong jeung batur sayang saya. Kakarak kadengi can katingali secara dohir misal kalakuan teu balik, rasakeun dalam dada. Sakit dong. Entong ning lalaki sama. Awe oge lamun ningali ayeuna keur ngareneng jeung urang contona Pak Itang jeung Teh Arida. Keur berjalan-jalan Mang Itang misalkan aya awe liwat. Mang Itang teh terus panonna teh kosimeut teu ngiceup-ngiceup. Pasti Teh Arida ngagebug. Dulu awe mah menika molotot. Kakarak sadar diusap beungeutna. Astagfirullahaladzim. Pasti gitu. Karena sana yang tidak kelihatan sudah menyentuh rasa kesakitan. Datang ke imah hogha gue pas saya. Naon tadi nelu. Apakah lidah itu seperti itu. Komo lamun katingali pecean jeung lalaki batu. Nu aya bedog sanajan bedog butut pasti ditarik. Bisa membunuh rasa sakit itu. Nah, kalau orang menghadapi sakaratil maut, yang ditinggali itu istri. Nah, sekarang yang ditinggali anak bagaimana? Anak akan ditinggali dengan kasih sayang lucu-lucunya, dengan manis-manisnya, lupa. Contohnya begini, ini anak. Walaupun anak ini sudah gede, istilahnya bisa jadi dosa terhadap orang tua, tapi lebih kuat itu kasih sayang sebagai ibu terhadap jadi anak. Seperti apapun itu ada anak aku. Burung ayeuna rumpung oge itu anak urang. Sanajan budak tukang maok tukang judi geus aya di penjara mah inungna mewek. Aya motor soke gadekeun nu pentingna budak keluar. Dengan rasa kasih sayangnya manusia terhadap makhluknya juga akan seperti itu. Sedegedrek maut sakaratil maut itu rek ditinggalkeun sakit gak? Sakit. Tah nu dirasakeun contoh seperti ini. Sakit tega. So, jelema nu keur gering geus deukeut. Dikirna geus teu bisa gerak kitu ka dieu curucut jimatana melinang. Eta keur ngabayang naon? Lain keur ngabayang rek bisa balik ka Gusti Allah teh ngabayang anak rek ditinggalkeun. Pamajikan rek ditinggalkeun, apalagi doma, apalagi harta rek ditinggalkeun. Kabayang sedih. Sakit enggak? Enggak. Tapi di dalam hati merasakan. Bila mana manusia seperti itu, yakin. Nah, disebutkan maut sakaratil maut seperti itu. Mata leuwih ti doma lamun di sisi teh mah 1000 kali eta nyerina nyeri keneh mah maut. Itu dina sagapangna ripuh teh maut teh nyeri teh maut. Maut di dinya
eta geus ngarasa nyeri. Komo lamun can bisa balik ka Allah, can bisa ketemu jeung Allah, bingung. Keluar ruh ditarik. Jasad rek dibalikeun kana taneuh, asalna tina taneuh. Aruh asalna ti Gusti Allah di alam dunia teu pernah panggih jeung Allah, bahkan keur salat Allah memanggil pun tak ada di dalam hati pengen ketemu sama Allah, enggak ada. Mata kakalayang arwah lompat na mobil boga harta teh cenah di gudang teh menang loba rutak teh kerok si eta boga gudang karena si eta mah keur di alam dunia keur salat oge. Omong keur salat menghadap ka Gusti Allah, atrok-atrokan ka gudang, atrok-atrokan ka kebon cacim, atrok-atrokan ka kebon buncis. Keur maot si eta maot ninggalkeun kebon buncis geura aya pocong. Tah si eta nafsu-nafsu dunia, nafsu-nafsu harta anu selama ieu ku urang dijalankeun belum bisa ketemu sama Allah. Aprak-aprakan min waraihim barjahun illa yaumi yub'asun. Geura lamun mangluki maot geura di gudang pakan. Entak tek truk saya tak. Oh mangluki keur ulin sabab keur salat nongkrong di dinya nian. Tapi di itu kan orang kalau seperti itu akan merasa sudah aman. Ternyata aman di alam barzah, alam kegelapan. Kalau muncul di alam kegelapan seperti itu, nggak bakalan bisa balik. Dah poek ayeuna di dalam alam dunia hatena poek ka Allah na nu aya hawa nafsu. Tak disebutkan awewe teh Hawa Siti, Hawa lalaki adalah Adam. Bisa yang jauh bongkar. Usaha mari sakaratul maut. Contoh, kurang contoh kan kapaitan, karena teh arida supaya jadi memaham. Contoh paitang Nabi Adam. Teh arida adalah Hawa. Suami istri. Mang Itang teka bisa kemana-mana Mang Itang. Kenapa bisa kemana? Karena dipantau. Komo lamun Pak Itang nama bawa HP. Di mana Pak? Waktu ya. Itu dipantau. Teu ngawa teu ditelepon tapi Pak Itang rasa dipantau. Rek heureun deui ka awewe ge teu bisa karena sieun kanyaho. Bener teu Pak Itang? Pasti rasa Pak Itang itu sanajan teh arida teu ngawea teu nelepon tapi rasa Pak Itang pasti rasa dipantau kusabab itu dipantau ku pamajikan. Komo lamun Pak Itang daek ngaheureuyan awewe gak bakalan lamun ngecerit mah bisa tenang mah. Paling euy kos hayam. Kelepak culaget cos kokotak paling gitu doang. Moal bisa tenang ngecerit ya moal kecuali ka hotel kanu jauh itu kode. Tapi di hotel oke geus balik teh moal beres eta ngasupkeun solempak moal. Kusabab naon? Henteu bisa ten sieun ayeun. Sanajan eueuh nu mantau tapi rasa dipantau. Ruhaniah urang tah ieu bisa nyaho. Karena contoh nak Hawa itu adalah dalam tubuh manusia masing-masing. Hawa ini adalah hawa nafsu.
Lamun dicontohkan diambil tulang rusuk Nabi Adam nih dalam tubuh kita masing-masing manusia. Ini teh contohna hawa nafsu, inilah lalaki contohna ruhania. Padahal di dalam wanita itu ada ruh, sama berarti sama. Ada hawa. Nah, contohna matak eta ruh arek lumpat ka mana-mana oge pasti dipantau ku hawa. Tuh. Dipantau. Keur salat oge dipantau. Rek ngaji oge ka majlis pasti dipantau bener henteu ieu ngajina. Nu ditepungan teh Allah atau lain. Dipantau. Tapi eta hawa nafsu disimpangkeun tong di teangan Allah nama lah penting nama nama Allah wujud nama tong di teangan kusabab di teangan ge moal kapanggih. Nah disimpangkeun ku hawa nafsu. Matak gampang tuh yuk urang ke kebun buncis, yuk urang ke kebun sampo. Engke mah balik deui we ka dieu. Balik deui salat. Balik deui keur urang teh sadar keur salat ieu teh geus beres salat, can beres salat bawa deui terus teu eureun-eureun rasa dipantau. Cara salaki ku pamajikan, ruh oge ku hawa nafsu. Matak berat rek menghadapi sakaratil maut. Lamun wae ruhaniana can kembali ke Gusti Allah. Tapi bila mana ruhaniana sudah kembali kepada Allah, jangankan entar waktu kembali disebut maut ngaranna, ayeuna pun kalau sudah kembali kepada Allah itu lewat ngaji dikenalkeunna, lewat ngaji babakan hakikat ma'rifat dikenalkeunana, ternyata itu bisa mulai tenang. Engke lamun geus di Allah kembali urang datang Allah manggil ngaranna sakaratil maut moal lingrang karena pamajikan diurus ku Gusti, anak oge diurus ku Gusti, bakal diimahan ku Gusti, sagala-gala ku Gusti Allah, dikawinkeun deui disalametkeun deui nafsu pamajikan teh ku Gusti Allah. Urang mah rek balik mah leuwih tenang ayeuna nu teangan teh kesenangan dunia, ternyata di akhirat leuwih tenang lagi. Itu di surga ngaranna ruh. Itu waktu tentang sakaratil maut. Lamun secara ayeuna hakikat sekarang sakaratil maut keun. Nah kumaha sakaratil maut keun teh? Kiamatkanlah dirimu di hatimu. Nah matikan dirimu tak ya tulisan kekara. Matikan dirimu di hatimu. Lamun geus dimatikan dari sekarang, diri ini tak bisa apa-apa. Yang bisa apa-apa itu hanya Allah. Matikan. Nah kalau sudah dimatikan akan tenang, enjoy. Kudu riweuh teh nya. Urang mah teu bisa naon mah hanya Allah. Urang mah teu bisa nginum, teu bisa tuh. Allah manggil lewat rasa naon? Rasa haus, mata kudu nginum. Tuh, seger kan? Sanu nyegerkeun. Deden teu bisa nyegerkeun, nu bisa nyegerkeun teh hanya Allah. Ini tingkat nangannya. Itu waktu sakaratilkan dirimu di hatimu. Sekarang sakit enggak. Lamun di sakaratil maut ke. Nah kumaha matikeun, rek ngamatikeun diri itu, wah perjuangan hese. Lain 1 tahun 2 tahun urang sakaratil maut.
can manggih ilmu babakan hakikat makrifat kang jajang kesana kemari capek geus lelah. Nah lewat ayeuna silaturahmi dibawa ku Allah lewat penyakit ngarana ayeuna rek di sakaratil mautkeun hate mematikan dirimu, sedangkan mematikan dirimu hari kembali ke Allah. Harta lain milik urang, pamajikan lain milik urang, anak lain milik urang, milik Allah sadayana. Relakeun ka Gusti Allah tuh kembali kana zakat hakikat di hatimu. Lamun geus dipasrahkeun dina hate, selalu sering sadar. Bila mana manusia sering sadar ka Gusti Allah akan dibimbing kemanapun dia pergi, kemanapun dia kelakuan seperti apapun akan dibimbing dengan kelakuannya. Nah itu. Waktu menghadapi sakaratil maut. Ribu ka sakaratil maut? Ribu. Nyeri teu? Nah, ku sabab teu nyeri ayeuna kari-kari kieu. Tiba heula ngabangun salat. Ngabangun salat timulai baleg nepi ka ayeuna umur 40-50 tahun. Ngabangun salat, sedekah ngabangun. Terus ngaji ngabangun. Awas ngabangun ngaji getol salat kari-kari ngaji babakan hakikat dirobohkeun eta bangunan. Rela moal gak bakalan rela mata loba berlawanan jeung para ustad para kiai lamun ngaji babakan ini gak bakalan anu datang getol ngaji kari-kari dituar geus ayeuna ngaji jadi eueuh nanaon kapaksa ngarintis deui ku Allah Palestina segala-gala geus ngabangun kitu ngabangun kieu gede bangunan tingkatan sampai ke cakar langit cakar Manila cakar hayam dipake didinya datang ku Israel bombardir hancur Palestina ngarintis deui itu contohna manusia oge kudu berjuang teangan Tuhanmu selama ieu salat teh teu neangan tuh Tuhan ayana Tuhan di mana ida sa'alaka ibadi ani pa ini qorib bila mana bertanya tentang aku wahai Muhammad ceritakanlah aku itu lebih dekat bahkan lebih dekat daripada urat Nabi kan bingung lamun can ngaji mah lebih dekat itu bingung mana Allah tadi tangan gak ada Allah omong lebih dekat tapi di tangan teu eueuh gak bakalan bisa melihat kalau manusia selama ieu mata na ieu mah cuma keur melihat nanti karena kadaharan we karena cacing karena buncis karena kadaharan inuman nu tingali ruhaniyah akan dibukakan oleh Allah bila mana manusia ingin untuk mencari qorib anu deukeut ieu lamun de manusia mencari dekeutna ka Gusti Allah maka akan dikenalkeun lewat ngaji kah aya lewat dzikir kah dikenalkan Allah akan mengenalkan dirinya sendiri. Kemanakah? Ke dalam kolbu. Makanya datanglah surat non ayat kursi Allahu la ilaha illa huwal hayyul Allah la ilaha anta Tuhan illa huwa kecuali dia itu siapa al hayyun hidup ini bukan hidupnya kita tapi hidupnya Allah bukan hidupnya syariat tapi hidupnya hakikat. Adakah dalam tubuh kita yang selalu hidup? Ada,
cek di dalam organ tubuh yang selalu bergerak tanpa berhenti dan tanpa pernah lelah dan tidur adalah sang hidup. Digamarin, dicontohkan dina jantung selalu berdetak jantung. Bukan Allah itu jantung, tapi yang selalu merasa berdetak itu adalah sang hidup. Nah, insya Allah bila mana sudah dikenalin sang hidup itu akan tahu di situ dengan wujudnya Allah. Wallahu a'lam bishawab. Semoga bermanfaat, menjelaskan dengan sakaratul maut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wih, beres.